Para aparat, para pejabat hese-hese teh geuning narima laporan ti rakyat, ti warga. Para pemimpin, siapkeun akun khusus dimulai pucuk pimpinan nepi ka pangkat kepala daerah, ke kepala desa belah siapkeun akun. Jang rakyat laporan nyarian video itu, video ieu, media manfaatkeun atuh. HP baru HP kabeh ge, nepi ka rakyat leutik teh baru HP laporan. Teu kudu capek gawe, kudu langkuling ka dieu. Tinggal nempoan video laporan jeung bukti nyata anak kumaha dihandap. Datangan, aya video ieu datangan. Ngeunah mass media, wartawan teu kudu capek ieu. Kan rakyat kalaporan, rek masalah pembangunan jalan, rek masalah bansos, rek masalah segala macam permasalahan rakyat leutik dihandap teh tinggal tempo videona datangan, tempo videona datangan. Media teh lain manfaatkeun nyane, hese-hese teh geuning. Ye. Atuh babari saya media kieu mah atuh geuning pinter-pinter teh kumaha deui. Parake atuh. Rakyat teh laporan teh babari. Ai heueuh mah rek barener. Rek tegas. Rek bener gawe, rek tegas digawena, rek barener mah teh hese ieu terbuka ayeuna mah. Mika nyahoan, mi euweuh perselisihan, nu nyieun videona saha, datangan, mana buktina? Yeuh, jalan rabig gitu, yeuh. Jembatanna urug, tuduh-tuduhkeun, desana desa mana, datangan jamana nu nyieun video teh. Ye. Can maradang sigana mah nyaneh teh. Maradang meh heula geura ka bener.